أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي عطف تيجيرة العالمين يا أوهيل الجود والكرم يا أوهيل الجود والكرم ناويتا أبدي معشيرا كلاوان مجي قستي بانيران ذات نوما بارين رحمت كنيمتان سيان جن وغي itungan siang jeng wengi teitung-itungan duh dulur-dulur kasadayana ulah mengaji wungkul syar pinter dongeng nulis jeng baca akhirna ungkul menang sangsara akhirna ungkul menang sangsara loba nu apal Quran jeng hadis seneng ngafirkeun jalma liyana kafir sorangan teu dipalire padahal masih kotor hatena padahal masih kotor hatena gampang kabujuk nafsu angkara dina hiasan gebyarna dunia iri jeng dengki bengharta tangga jadi atina poek jeng nista jadi atina poek jeng nista yu dulur dulur ulah mopohoken wajib ngaji jeng kanani piken ngandelken iman tauhidna saena bekel mulia mautna saena bekel mulia mautna.
Jalmanu sole sae atina margi sampurna ka ilmu anana ngangge torikoh sareng marifatna dugi hakikat lebet manahna dugi hakikat lebet manahna Al-Qur'an qadim wahyu nu mulia ditulis bisa dibaca eta wejangan guru was kita ditancepkeun dina jero dada ditancepkeun dina jero dada nempelna ati rejeng pikiran asupna badan kabeh jero mukjizat Rasul jadi pedoman minangka jalan lebetna iman minangka jalan lebetna iman kalawan Allah nu maha suci masrahkeun diri siang jeung wengi ditirakatan diri yang gohan zikir jeung suluk ulah dipokeun zikir jeung suluk ulah dipokeun hirupna tentrem ngarasa aman eta teh tanda jalma nu iman sabar narima najan pas-pasan sadaya takdir ti Gusti Pangeran sadaya takdir ti Gusti Pangeran kadulur batur rejeng tatangga kudu rarukun ulah pasea eta teh sunah Rasul nu mulia Nabi Muhammad panutan urang Nabi Muhammad panutan urang yung alakonan sakabehanana Allah bakal ngangkat derajatna
sana jan handap darajat lahirna. Tapi mulia mungguh Allah Ta'ala, tapi mulia mungguh Allah Ta'ala. Mun timang mangsa dina akhirna, moal kasasaro jeng sukmana. Dipuji Allah surga tempatna, weteh mayitna oge kafana, weteh mayitna oge kafana.